Watakululan ngucapaken sira fi faulin ing dalem isim fa'il wazan faulun minal wawiyi saking muhtalam kang bangsa wau aduun ing lafad aduun wa minal ya'i lan saking muhtalam kang bangsa ya bagiyun ing lafad bagiyun. Watakululan ngucapaken sira fi fa'ilin ing dalem isim fa'il wazan fa'ilun minal wawiyi saking mu'talam kang bangsa wawu sobiyun ing lafad sobiyun wa minal ya'iyi lan saking mu'talam kang bangsa ya sariyun ing lafad sariyun. Watakulu sarengpek ngucapkan anjen fi fa'ulin dina isim fa'il anu-anut kana wazan fa'ulun minal wawiyi tina mu'talam bangsa wawu aduun kana lafad aduun. Kumaha asalna aduun? Asal nama aduun aya wawu dua aduun. Tuluy idghamkeun wawu nu kahiji kana wawu nu kadua jadi aduun. Jadi ain jabar a dal wawu ps du wawu tanwin ps wun aduun. Wa udghimatil wawul ula fi saniyah idghamkeun wawu kahiji kana wawu nu kadua fasoro aduun. Jadi weh aduun aduwani aduuna aduwatun aduwatani aduwatun. Qauluhu wa taqulu fi fa'ulun minal wawi. Jadi pek ucapkeun isim fa'il nu anut kana wazan fa'ulun tina muhtal lambang sawau nyaeta aduun. Asalna aduun wawuna dua hiji sukun nu kahiji. Asalna aduun tuluy idghamkeun wawu nu kahiji kana wawu nu kadua jadi aduun. Kiasanana aduun aduwani aduuna aduwatun tak marbutoh aduwatun aduwatani aduwatun. Wa minal ya'i sareng pek ngucapkeun anjeun dina isim fa'il nu anut kana wazan fa'ulun tina mu'tal lam bangsa iya bagiyun kana lafad bagiyun. Jadi bagiyun teh anut kana wazan fa'ulun. Kumaha asalna? Asalna mah baguyun. Jadi bagiyun teh asalna baguyun. Ijtama'atil wawu wal ya'u wa subiqat ihdahuma bisukuni kulibatil wawu ya'an. Kumpul wawu jeung iya bari kapiheulaan salah sahiji wawu sareng iya teh ku sukun di dieu nya eta nu disukunkeun teh wawu. Tukeurkeun si wawu kana iya mangka jadi baguyun. Waud gimat tu waud gimat fil ya idgomkeun eta si ya kana iya mangka jadi baguyun. Wa kusira ma qablal ya'i tuluy kasrohkeun huruf sameme iya jadi bagiyun. Elatna li salamatiha karena nyalametkeun eta iya tina ditukerkeun kana wau jadi bagiyun bagiyani bagiyuna bagiyatun bagiyatani bagiyatun. Qauluhu wa minal ya'i bagiyun. Jadi pek ucapkeun isim fa'il nu anut kana wazan fa'ulun tina mu'tal lam bangsa iya tina mu'tal lam bangsa iya nyaeta bagiyun. Asalna baguyun. Asalna baguyun. Eta yun tengah ngok nun ya. Tanwin. Tras lironken eta wau karena iya. Janten
Baguyun. Ya na dua. Janten Baguyun. Teras idgomkeun ya kana iya. Janten Baguyun. Teras kasrohkeun eta si huruf sameme iya. Teras kasrohkeun eta huruf sameme iya. Nyeta ghoin. Nyeta ghoin. Janten Baguyun. Janten Baguyun. Kiasanana Baguyun. Bagiyani. Baguyuna. Baguyatun. Baguyatani. Baguyatun. Baguyun, Baguyani, Baguyuna, Baguyatun, Baguyatani, Baguyatun. Wa taqulu sareng pek ngucapkeun anjeun fi fa'ilin dina isim fa'il nu anut kana wazan fa'ilun minal wawiyyi tina mu'tal lambang sawau anu kaluaran tina sulasi mujarod. Sobiyun kana lafad sobiyun. Kuma asalna sobiyun, asal nama sobiyun. Asal nama sobiyun tukerkeun eta si wau kana iya. Jadi sobiyun. Saparantos sobiyun kitu idgomkeun si iya kana iya. Jadi sobiyun, sobiyani, sobiyuna, sobiyatun, sobiyatani, sobiyatun. Qauluhu wa taqulu fi fa'ilin minal wawi. Sareng pek ucapkeun ku anjeun dina isim fa'il nu anut kana wazan fa'ilun tina sulasi mujarod mu'tal lambang sawau. Tina sulasi mujarod mu'tal lambang sawau nyaeta sobiyun. Nyaeta sobiyun. Asalna sobiwun. Jadi sod ba ya wau. Asalna sobiwun. Terus tukerkeun eta wau kana iya. Terus tukerkeun eta wau kana iya. Jadi sobiyun. Ya na dua. Sod ba ya ya. Jadi sobiyun. Terus idgomkeun eta ya kana iya. Jadi sobiyun. Terus idgomkeun eta ya kana iya. Jadi sobiyun. Kiasanana sobiyun, sobiyani, sobiyuna, sobiyatun, sobiyatani, sobiyatun. Wa minal ya'i sareng pek ngucapkeun anjeun tina isim fa'il nu anut kana wazan fa'ilun tina mu'tal lambang sa'ia sulasi mujarod sariyun kana lapan sariyun. Kumasalna sariyun, asalna mah sariyun. Idgomkeun we ieu anu kahiji kana ieu anu kadua. Jadi sariyun, sariyani, sariyuna, sariyatun, sariyatani, sariyatun. Wa minal ya'i sareng pek ngucapkeun anjeun tina isim fa'il nu anut kana wazan fa'ilun tina mu'tal lambang sa'ia sulasi mujarad sariyun kana lafad sariyun. Qauluhu wa minal ya'i sariyun. Sareng pek ngucapkeun anjeun
dina isim fa'il. Sareng pek ucapkeun anjeun dina isim fa'il nu anut kana wazan fa'ilun, nu anut kana wazan fa'ilun. Tina sulasi mujarod mu'talam bangsa iya. Tina sulasi mujarod mu'talam bangsa iya nyaeta sariyun, nyaeta sariyun sin ro'ya. Asalna sariyun yakna dua sin ro'ya ya. Asalna sariyun, terus idgomkeun eta ya kana iya, terus idgomkeun eta ya kana iya, jadi sariyun, jadi sariyun. Kiasanana sariyun, sariyani, sariyuna, sariyatun, sariyatani, sariyatun, sariyatun.